Sampurasun kanggo ka urang Sunda saalam dunia. Wilujeng liburan. Tah, aya istilah lain budak samanea, tapi budak anu luhung ku elmu, jembar ku pangabisa cenah. Naon tah nya eta budak anu pinunjul eta teh, anu gaduh keahlian nya di luar budak saumuranana. Nah, ku urang sok disebutkeun lain budak samanea. Tah, eta teh panginten tiasa kitu teh ngalaman hiji proses, boh proses diajar anu bersungguh-sungguh, boh proses anu sanesna gitu, dugi ka murangkali teh tiasa disebatkeun luhung elmu, jembar pangabisa, pinuh pangaweruh, lain budak samanea. Hatur nuhun.